Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapara wargi sadayana di mana wae ayana mugia sing sarehat sareng aya dina ginanjar kawilujengan. Dina denget ieu simkuring ayeuna nuju silaturahmi sareng komunitas lempar pisau CLC anu aya di wewengkon Citarum gitu. Supados teh nyangkolong ting kena waktos mangga orang sakseni ku sadayana prung mung sakieu anu kasanggakeun tong hilap subscribe-na supados simkuring langkung semangat dina mintonkeun skill-skill anu aya di telepon Sunda. Kituna akhir kalam wabil taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.